Inna lillah. Ya hatena geus bengi, hatena geus pirut, teu bisa ngucapkeun kana bener. Hatena teu bisa ngadengi kana nasihat. Hatena teu bisa ningali kana jalan bener tina jalan salahna. Salawat kajungjunan iya teh ka unggulan. Jalma-jalma ku meranganana jalma-jalma ku ngabununa eta jalma-jalma ka ulama-ulama ka para nabi ka para rasul tibayun. Terus para ulama istiqamah dakwah kaditu kadieu siang naweuna. Diurus kalintang seurna, sanes urusan pribadi naungkul, sanes urusan garwa naungkul, sanes urusan malah putra abut naungkul, lain urusan masalah esi beteng naungkul, sanes urusan masalah esi bejit kula warga ungkul, nah sanes. Tapi segala urusan, kemaslahatan dunia jeung kemaslahatan akhirat, dimulai pribadi na kulawargana jeung umat sadayana. Saalam dunya ieu diemutan ku para ulama Allah. Saalam dunya ieu diperjuangkan ku para ulama Allah. Saalam dunya ieu diduakeun ku para ulama Allah. Saalam dunya ieu dipangnyuhunkeun pangampura ka Allah ku para ulama Allah. Disuhunkeun pituduhna pitulungna ti Allah pikeun sakabeh manusia nu aya di alam dunya ieu. Kitu kahirupanna para ulama-ulama Allah. Masya Allah tabarakallah. Apakah para ulama Allah aya nu stres? Mayunan permasalahan nu saabrek-abrek aya? Apakah para ulama Allah ayu galau mayunan berbagai hal urusan-urusan itu ye? Lah tiaya. Naon nu jadi sabab? Karena manah aranjeunanna pinuh ku zikrullah. Pinuh ku emut ka Allah, ku zikir ka Allah. Sajalma nu dina atina dipinuhan ku eling ka Allah, maka janji Allah pasti bakal datang kana dirina, yakni Allah bakal nyabut kabeh stres. Lain eueuh permasalahan ngan stres lagi eueuh. Sia. Boleh jadi duit teu boga tapi da teu stres. Boleh jadi teu aya dahareun-dahareun acan tapi da ati tenang. Pan kitu deui sawangsulna teu sakedik jalma nu duitna loba tapi hatena stres. Hatena teu tenang. Ieu perlu ku urang sadayana difahami. Ieu adalah barokah tina zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana hadir dina ieu majelis sapertos kieu. Naon dimaksud ku urang adalah zikir ka Allah jalla jalaluhu wahda. Urang bade emut ka Allah, urang sana semata-mata hayang tepang sareng kiai. Urang sana semata-mata hayang bertatap muka sareng sesama urang. Tapi diantawisna anu paling inti adalah urang bade berjamaah zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Maka ku zikir ieu sagala stres jeung galau tina manah bakal ical. Pahami ku urang sadayana, di mana ati urang sering eling ka Allah, maka ati urang bakal tenang. Ubar supaya ati urang teu stres, pinuhan ati urang ku zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Basehan lamai urang ku seueur zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Dina hadis sahih dijelaskeun satungtung di alam dunia masih kene ayah kene anu nyebutkan Allah biwirna nyebutkan Allah maka alam dunia mulai sinekiamah
alam dunia mau dihancurkan, gunung-gunung mau tulus ku Allah dicabak, langit mau tulus dirugrugkan, panen bulan, bulan, bintang, planet kami mau tulus sudah diaradu. Satuntung di alam dunia masih kene ayah jalma anu bibirna nyebutkan Allah. Subhanallah. Ucapan nyebat jenengan Allah. Eta jadi paku bumi, jadi paku langit. Jadi paku kabeh. Ya. Bulan, panon poe, bentang kabeh. Paguh. Masih cicing dina relna, masih beredar dina relna. Satuntung di dunia masih keneh aya keneh jalma anu beriman mengucapkeun naon Allah sakitu. Ieu dina hadis sahih. Bayangkeun, maka ketika keagungan Allah disimpen dina ati, ketika semut ya, hati dihadirkan ke Allah Jalla Jalaluhu wahdah, ketika asma Allah nempel dina lambung urang, dina lisan urang, ketika keagungan Allah disebut-sebut ku lambung urang, ku lisan urang, maka ati urang secara otomatis ku Allah bakal dipasihan ketenangan, ku Allah bakal dipaparinan kebahagiaan, dihujankan warna-warni keberkahan ti langit, oge dikeluarkan warna-warni keberkahan ti bumi. Maka tong disaruakeun hadir dina majelis ilmu, majelis zikir seperti kieu, jeung hadir dina majelis hiburan-hiburan semata. Anu kadang-kadang ieu hiburan teh hiburan anu sama sakali mohokeun ati sakurnu hadir ti pangeranana. Mohokeun ati nu hadir tinu jadi rasulna. Mohokeun ati nu hadir tina agamana. Disaeutik hiburan-hiburan anu ngakibatkeun hatena semakin tias, hatena jadi paeh, hatena jadi mati rasa, hatena jadi lolong, hatena jadi bonge, sehingga hadir dina majelis hiburan boleh jadi stres leungit, tapi naon nu bakal lembab dina atina? Kepetengan, kapoekan, tias na ati, paeh na ati, lelong na ati, bonek na ati, piruk na ati, hingga ati temingali mana bener mana salah. Akhirna nu bener nu salah tepeduli. Sehingga ati tehayangin ngadengi karena papatah, karena nasihat-nasihat ya Allah. Lewat Rasulna Allah, lewat ulama-ulama Allah. Tehayangin ngadengi. Sehingga setiap para ulama bahkan iling bapak nasaralan bila nasihatan kalawan nasihat-nasihat anu hade cek Allah. Iling bapak nawae di jebengan. Imun bapana kerana nasihatan malah dilawan. Bisa etik anu ngutarakin ucapan-ucapan anu kasar kana jadi imun bapak. Di saat imun bapana merena sehat ke anakna, ya anakna malah matang hul kana jadi imun bapana. Anakna malah ngalawan kana jadi imun bapana. Anaknya malah nyebutkan anjing, nyebutkan babi, nyebutkan bagong, nyebutkan sia, kan jadi ini babana. Ma anu pohoge jadi ingat. Coba bade naros buya ka sadayana ari urang ka dieu rek moh dek poho ka pangeran, rek eling ka pangeran. Ari urang ka dieu rek mohokeun rasul, rek emut ka rasul.
Ari urang ka dieu rek milari elmu na setan atawa rek milari elmu na pangeran. Ari urang ka dieu hayang jadi jelema anu tukang doraka atawa hayang jadi jelema anu saleh. Ari urang ka dieu urang teh hayang jadi jalma anu poek ati atawa hayang jadi jalma anu caang atina. Ari urang ka dieu hayang jadi jalma anu tias hatena, pae hatena atawa jalma anu hatena lulus, hatena hirup. Ari urang ka dieu hayang jalmi hayang jadi jalmi anu urang teh di benuan ku Allah atawa nepi nu dipika rida ku Allah. Anu dipika cinta ku Allah atawa nepika nyewa ku Allah. Tuh. Geus jelas. Moal aya jalmi anu hadir dina majelis sabertoskieu. Najan ti imah mah tukang doraka. Najan ti imah mah tukang kemungkaran. Najan ti imah mah tadi di imah tukang maksiat, tukang kezaliman. Tapi ketika manehanana hadir dina majelis sapertos kieu, eta pasti dina atina aya tujuan anu kacida muliana, anu ieu tujuan kalintang dimuliakeunana ku Allah, anu tujuan ieu kalintang dipikarieda ku Allah, tujuan ieu kalintang dihargaina ku Allah. Naon tujuan eta? Hayang jadi jalmi soleh. Padahal ieu jalma jelema soleh. Naon atuh make hadir di dieu? Nya hayang jadi jalmi soleh. Nah, jalma anu teu hayang jadi jelema soleh mah hayang hadir di majelis sapertos kieu. Maka moal aya nu hadir dina majelis sapertos kieu angin jalma-jalma nu bajak kabehanana. Angin jalma-jalma anu mulia kabehanana. Najan manehanana ahli maksiat tapi di mana geus hadir dina majelis kieu setidakna boga niat dina atina manehanana hayang jadi jalma soleh. Sajalma anu dina atina aya cita-cita hayang jadi jalma bener, hayang jadi jalma soleh, maka ieu jelema geus kacatet jadi jelema anu mulia di muka Allah. Geus kacatet ieu jelema jelema nu bahja menurut Allah. Geus kacatet ieu jelema jelema nu bakal minang welas asih Allah, nu menang ridho Allah, anu bakal jadi ahli surga na Allah. Di mana kanyahuan? Kina niatna. Innamal a'malu bin niat. Kabahana ke tina niatna hula. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maka siapapun boh panitia da sahabae anu haja ngadamel acara sapertos kieu, maka eta panitia eta jalma anu ngayakeun acara saperti kieu bener-bener ngayakeun acara anu ngajadikeun siapapun hadir di majelis sapertos kieu jadi ahli kasalametan, ahli kabagjaan, ahli kamuliaan ti dunya nepi ka akhirat. Allah Allah. Jazakumullah khairan katsira. Moga Allah ngawales kana kasayanana sahibul bait, kang surya sakulawarga anu ngayakeun ieu acara. Jazahumullah khairan katsira. Moga Allah ngawales oge ka pemerintah daerah, ka para tokoh anu parantos diring andil masihan izin ya ngadukung acara-acara kasayan sapertos kieu. Moga Allah ngawales ka aranjeunanna kalayan pangsae-saena walesan di dunia rauh di akhirat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maka urang sing atoh,
Urang kudu muji ka Allah, ucapkeun ku urang alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Gusti luhur Gusti. Sadaya puji kagungan Gusti, kasangakeun ka Gusti. Anu parantos maparingan pituduh kana ati abdi, anu parantos maparingan kakiatan kana jiwa raga abdi. Kamu ngalaksanakeun perintah Gusti, kamu zikir ka Gusti, kamu taat ka Gusti, kamu milari ilmu Gusti, hadir di nariungan para kakasih Gusti, tepang sareng ulama-ulama Gusti, anu ieu janten kabagjaan di dunia abdi, di akhirat abdi, nuhun Gusti. Tak kudu kitu urang teh. Aya pangaosan teh kudu atuh. Aya pasantren kudu atuh. Aya madrasah-madrasah kudu atuh. Aya pangaosan-pangaosan kudu atuh. Aya salawatan-salawatan, salawatan keliling jeung sabangsana kudu atuh. Aya tablik-tablik akbar kudu atuh. Aya maulid-maulid peringatan Isra Mi'raj kudu atuh. Sabab ku ayana eta. Ieu jadi sababiah, jadi wasilah urang sadayana oge masyarakat urang sadayana kenging kabagjaan, kenging kasalametan, kenging kamuliaan, malah diijabah doa urang ku Allah Ta'ala. Di antawisna anu ku Allah dijanjikeun rek dipaparinkeun di dunya, naon deui? Doa narek diijabah ku Allah. Lain di akhirat ieu menyeritakeun di dunya. Dina hadis diuniwakeun di mana jalma-jalma nu beriman kumpul 40 urang di dinya tuluy ngadaroa ka Allah. Naon bae kahayangna masing-masing disodorkeun ka Allah, dipermohonkeun ka Allah, maka pasti ku Allah bakal diijabah doana. Ieu leuwih ti 40, balah leuwih ti 400. Urang seueur kapalai, seueur kahariwang, urang palai diijabah ku Allah sakabeh cita-cita urang. Urang palai ditebihkeun ku Allah tina sagala anu dipikahariwang ku urang. Nah, nu dijamin ku Allah rek diijabah bila mana ngadoa jadinya ngariung 40 urang. Matak urang kudu buah di mana aya acara seperti kieu. Totolur doa-doa urang dikabulkeun ku Allah. Ciciren nu dicita-citakeun ku urang bakal dikabulkeun ku Allah. Urang lamun boga cita-cita hayang usaha lancar, hayang kabayar hutang, hayang cageur tina panyakit, hayang naik pangkat, hayang lulus sekolah, hayang boga gawe, hayang naon bae lah ka hayang urang. Ngadoa urang sorangan di imah, hese yeuh diijabah. Hayang ngariungkeun jelema 40, wah kudu korban biaya itu ieu gede ya. Tapi lamun aya acara seperti kieu, urang teu ngaluarkeun biaya gede. Ukur urang siap lempang ti imah urang. Ya, paling anu kana motor beak bensin sakumaha. Atana pirada jauh meusan berenta beak ongkos sabaraha. Tapi lamun dibandingkeun jeung urang nu layakeunana, ah tidak ada apa-apanya. Ya, tidak ada apa-apanya. Maka urang kudu syukur di mana acara seperti kieu siap-siap urang hadir. Tah euy, kan? Urang teh hese. Ya, teh hese boborot urang. Hayang ngayakeun riungan 40 urang hayang ngadoa ka pangeran abdi seueur pamaksadaan hayang dikabul ku pangeran. Alhamdulillah Kang Surya. Kang Surya ngayakeun ieu acara. Kang Surya nu boborotna. Ya. Ya gaduh putu cenah Kang Surya teh. Di hitanan dua nana. Ieu di antawisna anu dicita-citakeun.
ya kudu jadi ramana yang murang kalenu di kita dicita-citakan kudu jadi ibu ramana kudu jadi eyang nak hayang ngayakeun pangaosan hayang dipangaoskeun ku pribados subhanallah urang teh kudu syukur teh ka Kang Surya teh nuhun Kang Surya dari ijabah nama kabagian abdi sadaya ge ganjaran kabagian barokah kabagian rahmat kabagian darajat ya Allah kabagian hampura Allah kabagian untung sararea balik tina riungan seperti kieu teh wah toron-tonan rahmat Allah teh barokah teh ditoron-tonan ya lain ukur di kantongan dibesekan lain toron-tonan kan terus balik ti dieu teh balik ke nama jadi seperti istio orang tinggal ngantosan ijabah ti Allah namun dipikah yang kurang bakal buhbreh dikabulkan ke Allah balik ke nama jadi seperti kia dosa orang anu lompok salah putuh bakal bersih balik ke ngagandungan ngagandungan itu mawa beban namun sababnya dosa nages dihampura ke Allah fahami kurang sadayana iraha ieu teh di dunya aya deui anu ku Allah taala dipaparinkeun ka hambana tina riungan saperti kieu di dunya sur diantawisna naon diantawisna tina sabab riungan saperti kieu maka urang bakal loba batur urang bakal loba sobat tuh anu sobat urang teh jelas-jelas jelema-jelema anu saroleh minimal jalma-jalma nu hayang soleh hingga urang nage mun sesobatan jeung jalma-jalma nu saroleh minimal jeung jalma nu hayang soleh hate urang regreg teu ayo jawab hate urang regreg naon sababna dan ngariung dina majelis saperti kieu mah jelema soleh paling tidak jelema hayang naon hayang soleh tuluy sesobatan urang sok urang teh ta'aruf naon ta'aruf teh kenalan urang kenalan dina majelis sapertos kieu teu di mana saha jenengan abdi anu naon usaha anu bapak di mana gitu kan akang di mana ujang di mana abdi teu lembur anu teu di mana usaha teh kenalan sakieu ieu terbuka ling rejeki gitu kan malah kadituna di antara rezeki teh terbuka jodoh gitu kan hari neng di mana ti anu terus gaduh cara kita tu acan agi tu acan gaduh bojo deh terbuka kan terbuka nyamut rezeki deh jang nyamut kan atau orang terbalik tu nyamunang dunia nyamunang akhirat keuntungan dunia menang keuntungan akhirat menang jadi loba sobat bayangkan ke orang. Jadi loba babaturan. Subhanallah. Kuloba sobat nusaroleh, loba babaturan nusaroleh, minimal orang bakal pada ngadoakin. Orang gering bakal pada ngadoakin. Orang paeh bakal loba nu ngadoakin. Bakal loba nu nyolatan. Coba. Ya? Orang lamun boga sobat, maut, hayang ngadoakin tuh. Merasa kehilangan te. Tuh. Hayang nyolatan te. Tuh kan. Bawa jumlah menurang boga sobat te. Sobat te ahli maksiat kabeh. Dimana urang pae rekuman nyolatanan. Dan salat na getara. Hayang ngadoa ke depan bisa ngadoa ke. Biasanya ukur plak plak. Kada ukur judi. Hah? Dekumaha soba dekumaha urang riung ruangan riungan kieu teh jeung saha riunganna lamun urang riungan saperti kieu teh jeung jalma-jalma ahli maksiat tuluy-tuluyna urang meunang jodoh jodoh tina riungan ahli maksiat saha nurek jadi pamajikan urang saha nurek jadi imam dina hirup urang jadi salaki urang batur hirup urang nya jelema tukang maksiat
dan yang nyut na oge menang na ge tina tempat naon tina tempat maksiat. Tapi lamun urang di dieu masya Allah dina majlis sabertos kieu tuluy urang bersahabat ngabangun ukhuwah silih pika bodoh silih pika cinta karena hate jadi regreg hate jadi tenang kan boga rasa aing loba batur di ditu di dieu mun ka ditu ka dieu init-initan rek barang rek peuting moal keung cik paribasana lamun kapoekan di hiji daerah di dinya aya sobat urang ahli pengajian teh urang pernah sosobatan teh jeung ahli pengajian urang bisa mengkol pasti bakal teh disambut ku sobat urang urang moal hese sare mun kalaparan urang moal hese dahar singet urang riung jeung saperti kieu jeung cembul-cembul urang dina majelis saperti kieu gok urang jeung babaturan urang pengusaha tirinya mun urang teu boga usaha bisa urang jadi boga usaha atuh kan naik ka sobat urang pengusaha teh mun urang sama-sama pengusaha jadinya bisa barter keuntungan perusahaan urang tuh. Ya hadir dina majelis seperti dia ternyata ia aya tukang cireng mun urang butuh cireng tinggal kasih eta harga nage moal mahal-mahal teuing aya sobat pengajian bener teu gok deui jeung tukang baso tah mun hayang baso kasih eta aya tukang ayam tah mun hayang kasih eta aya tukang kerupuk hayang kerupuk kasih eta aya tukang sayuran tah hayang sayuran kasih eta aya ieu mah cenah sorum motor hayang motor kasih eta aya tukang mobil hayang mobil kasih eta bener enggak tuh kabeh ieu jadi jelema soleh ka dia jelema soleh ka dia jelema soleh minimal jelema anu hayang hayang soleh geus alus mah hayang soleh teh. Usaha urang bakal regreg, masih ditipu. Nah sababna, sabab urang berniaga urang, kan? Usaha teh ngabangun kasab teh jeung jalma-jalma anu saroleh. Masih ditipu, moal. Fahami ku urang sadayana. Ieu manfaat di dunia itu, manfaat di dunia. Saya nyeritakan kumaha manfaatna ruang riung seperti kia di mana orang geus jadi ahli kubur, di mana orang geus maut, di mana waktu sakaratul maut keneh ku orang geus mulai karasa nikmat mati Allah karunia ti Allah kerjalma-jalma anu sok hadir di majlis ilmu anu sok hadir di majlis dikir anu sok ruang riung jeung jalma-jalma anu saleh anu sok ruang riung jeung para ulama Allah singinya di waktu sakaratul maut bakal kerasa nikmatna barang bus ke alam kubur bakal kerasa nikmatna budang ti kubur bakal kerasa nikmatna nikmatina ladang ruang riung seperti kia ketika orang geus asup ke alam kubur teu disangka ku urang moal bisa diprediksi ku urang siga kumaha nikmatna ti Allah anu ku Allah bisa yagikeun keur hamba-hambana anu sok hadir dina majelis ilmuna anu sok hadir dina majelis zikir kamantenanana anu sok hadir dina majelis salawat salam kana janten kakasihna anu sok hadir dina majelis nanyahokeun jeung muji-muji kana kaagungan Rasulna dina majelis taqarrub kamantenanana dina majelis ngadua kamantenanana dina majelis silaturahmi jeung ngabangun ukhuwah leuwih nungkeutkeun persaudaraan jeung sasama hamba-hamba Allah hamba-hamba mantenanana umat Rasulna Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam di alam kubur nikmatna mah bisa diprediksi ayeuna saking hebatna eta nikmat ya Allah nu dijanjikeun ku Allah rek dipaparinkeun ka di kubur ayeuna mah mungkin urang ngarasakeun aya tuluh euy ah jauh ah ripuh ah capek ayeuna kitu sateh
di mana orang geus asup ke alam kubur mah, orang teh hayang balik deui ka dunya teh hayang meakeun waktu keur hadir dina majelis ilmu, majelis zikir saperti kieu. Ari ayeuna mah geus karasa tuluhna teh, karasa ripuhna teh geus gawe, teu kan? Tadi beurang capek, tuluy petingna aya pengajian, duh hadir hayang tapi ripuh kapung-kapung gitu kan, ngagugu karipuh, ngagugu katuluh gitu kan, kapung-kapung kagembang ku hiburan acara TV, sehingga nu sajen hadir dina majelis anu agung seperti kieu urang teu hadir dina majelis seperti kieu, akhirna urang jadi jelema nu pangrugi-rugina. Ngan di mana urang geus sempae, urang geus aya di alam kubur, tak urang teh jejeritan ka pangeran teh hayang balik deui ka alam dunya, hayang meakeun umur bisa hadir keur hadir dina majelis ilmu na Allah, dina majelis zikir ka Allah. Kembali junjungan alam Rasulullah SAW bila sabab baraha ayat Quran ku Allah diwasiatan diantausna falatamu dan na'ainaika ila ma mata'na bihi. Masya Allah, zahratal hayati dunya, ya Muhammad, tongrurat reret dah, karena naon-naon nuku kami bibikin kamaranehanana. Yeah. Sama maranehanana teh, maranehanana nu poho ka Allah, maranehanana nu teu iman ka Allah, ku kami dibere kebengharan, dibere warna-warni kesenangan di alam dunyana, anyeun tong kagembang, anyeun tong kabita ku eta. Tong kagembang, tong kabita ku eta entong. Sing ingat entong. Sabab rizki nu ku Allah dipaparinkeun keur hidup eta jauh lebih baik. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Jauh lebih kekal. Rizki anu jauh lebih abadi. Maranehanana paling abadi ge nepi ka paeh. Tapi rizki anu dipaparinkeun ka hidup Muhammad eta rizki anu terbaik. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Rizki anu paling kekal. Junjunan diwasiatan ku Allah Subhanahu wa taala. Supaya junjunan sabar sasarengan ngariung dina gempangan zikir. Supaya junjunan sabar dina ngajalankeun eta sadayana. Sabab rizki nu ku Allah, nikmat nu ku Allah dijanjikeun ka mantenanana, oge ka sahabat umat mantenanana anu ngikuti kana langkah-langkah mantenanana sebagai utusan Allah, eta sadayana ku Allah taala disebut dihujani ku warna-warni rahmat, warna-warni karunia, warna-warni kanikmatan anu ku Allah dijanjikeun, anu khairun wa abqa, rizki anu jauh lebih baik, rizki anu jauh lebih kekal. Tibatan rizki anu ku Allah dipaparinkeun ka jalma-jalma anu teu iman, ka jalma-jalma anu poho ka Allah, ka jalma-jalma anu maksiat ka Allah, patak urang tong sisirikan kamaranehanana. Sabenerna mah najan ayeuna urang teu boga duit oge, ya imah ngontrak oge, rizki anu sajatina mah loba keneh urang. Tibatan jalma-jalma nu teu iman ka pangeran. Yang boga duit sabara triliun, abdi mah tong borosa triliun, ya. Abdi mah ukur 10.000 perak oge abdi mah teu gaduh. Ya. Tapi ujang rajin salat. Ujang rajin hadir dina majelis ilmu. Urang ujang rajin hadir dina majelis shalawatan, dina majelis zikir. Teu boga sepedah-sepedah acan. Ingki ukur lumpang we ngandalkeun skuter suku muter. Nah, seka ditu ka dieu teh, ya. Teu boga imah-imah acan.
Ada eta jalma-jalma nu teu iman, duitna triliunan, Jang. Pabrikna di mana-mana, Jang. Perumahanana ge di mana-mana, real estate-na di mana-mana, bahkan boga pesawat terbang, boga kapal laut jeung sabangsana. Sebenarnya mah rezeki mah loba keneh anjeun, Jang. Loba keneh anjeun, rezeki nu ku Allah dipaparinkeun loba keneh. Rizki anu ku Allah dipaparinkeun ka jalma-jalma nu iman, ka jalma-jalma nu takwa, najan dohirna di dunya teu boga nanaon. Malah para wali mah cuek kabehanana, bus kaleuweung para wali. Eyang pamijahan, bus ka guha. Dugi ka wafat di guhana ge Jang. Malah dikibringkeun kabeh dunya teh. Tinggal para wali-wali Allah anu asup ka leuweung, anu kaditu ka dieu, anu ka guha jeung sabangsana, ngajauhan dunya Jang. Imah ge teu boga. Imah ge saaya-aya ari bumi na eyang pamijahan teh di mana eta guha. Subhanallah. Urang sanggup teh cicing di guha saminggu we. Tersanggup. Orang mikiran kumah aing dahar gitu. Nah, dikibringkan di jauhan. Jauhan. Masya Allah. Tapi sini ingat, rizki ma'iyah lobak keneh. Kanu gitu, ku Allah dipaparinkan. Dan jalma-jalma umumnya jalma tengartian karena makna rizki ini sebenarnya murukan rizki teh duit ngungkul eta murukan rizki teh loba tanah luas tanah murukan eta ngungkul rizki teh paham ya yeah. Ari rizki teh aya dua, hiji rizki di dunia, dua rizki di akhirat. Kumaha mun dibandingkeun rezeki di dunia jeung rezeki di akhirat, walal akhiratu khairun wa abqa. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Sagala nikmat rezeki nu Allah Taala dipaparinkeun ka hamba-hambana nu beriman di akhirat, ingat, di bumi di alam kubur teh Jang. Nepika hudang dikubut, nepika surga. Khairun wa abqa. Inilah rizki yang terbaik, inilah rizki anu kekal. Tuh. Aya rizki nu dipaparinkeun ku Allah di dunia. Rizki nu ku Allah dipaparinkeun di dunia. Mahjar. Nepika paeh. Geus matinya. Malah memeh paeh ge teu saeutik nu usahana rugi nepi ka imahna ge beak, malah manehna bunuh diri ja. Jadi sebut rizki teh jabatan dunya. Memeh angeus masa jabatanana loba anu tehen dicopot ku Allah Taala. Loba anu dimakzulkeun. Oh. Loba anu digembloskeun kana penjara, memeh angeus sateu jabatan nanti. Kakarak celah sataun jadi pejabat, geus aya di penjara. Disebut rizki dunya tah, sing inget ya. Rizki dunya sangat terbatas, oge rizki dunya mah ngariweuhkeun Jang. Tong boro boga imah tilu lantai. Boga imah salantai ke Jang, urang teu kudu ngurus. Mun kenteng bocor, urang teu kudu tatarekelan, kapung-kapung tigubrak, menerkeun kenteng. Aya nu mao cenah menerkeun kenteng, kenteng tigubrak langsung pae hari teh kene. Teu kan? Kudu ngepel. Kudu ngepel, kudu sasapu. Kudu sasapu ripuh. Tuh nya. Nah disebut rezeki dunia tah. Meangan nage rezeki dunia mah ripuh Jang. Sekolah matematik, sekolah jurusan ekonomi jeung sabangsana, sekolah nawai puluhan tahun Jang. Aya nu memeh angeus sekolah geus maot.
aya anu sakola na ujungna teu lulus, aya nu geus lulus ge teu boga gawe. Loba nu kitu. Bener henteu? Bener henteu? Malah nu sakola na ge can lulus-lulus acan tapi ditewa ku polisi, diasupkeun ka penjara. Kan? Aya nu geus lulus kitu. Tersatik, lalu semut rezeki dunia ya tinggalin. Lalu semut sukses-sukses, lalu sukses lagi liur ke dunia. Lalu sukses lagi ya bingung, ngajagaan dunia, ngarawat dunia, gesboga kudu dirawat, gesboga kudu dijagaan. Si yang dicokot batur. Dijagaan, si yang dicokot batur, jangan. Kacokot tanah seletik, sejengkal, dua jengkal, siap padu ke pengadilan, beak dari duit. Bener ente? Ripuh dari weh. Naon iya? Rezeki naon. Rezeki dunia. Dihuapkan ke orang, telila jang, robah. Tina apa jadi naon keluarna? Sangu jadi naon. Sate jadi naon, gepuk jadi naon, anggur jadi naon, lila hentu masana, telila berubah rute kene, bener enggak? Macem-macem nama jadi satu nama, bener ya? Sebelum dimakan namanya anggur, apel, wah, strawberry, blueberry, berry-berry, dan sebagainya. Makan, punya, masuk ke perut, keluar dari perut, namanya jadi satu. Nah, so, ieu teh rezeki naon? Rezeki dunia. Termasuk rezeki dunia naon? Oh, sehat, sehat, telila aja. Sehat telila dicabut sehatna ku Allah diberi gering, kuat kuatna dicabut ku Allah diberi lemah, beki dia beki kolot, beki kolot beki, bener enggak? Panon beki naon mun beki kolot tuh geus diganyol ku naon dia kacamata, kacamata ni kan jadi susah kan, celi beki onge, beki saliwang. Beki saliwang. Oh, meni atuh aya pimpinan tuan. Datang rek ngalamar anak. Sebab geus kolot teh saliwang, ujang naon damel, abdi mah ngalintrik we, bah. Oh, kana listrik ujang teh. Atuh buru-buru mah ieu ya, pimpinan tuan urang dikawinkeun. Atuh pan ribo geus kitu. Ya. Yeah? Moga minantu ngalintrik, ai disangka itu kan pejabat listrik. Tuh, ya. Beki saliwang teh celik teh. Ngomong beki balelo. Rasa beki eueuh, gitu kan? Tuh, lumpang beki rumangieung rarampeolan. Huntu beki muruluk. Can kolot ge ujang loba nu muruluk. Bener ente? Iya. Teuluy pikiran beki pohoan, beki linglung tuh. Eta teh nikmat naon? Dunya. Rizki naon? Rizki dunya wa kitu. Rizki dunya mah. Urang teh kudu ripuh hayang boga rezeki teh, geus boga rezeki teh kudu ripuh deui urang ngajagaanana. Urang kudu siap dicabut deui rezeki eta. Kan? Hirup jelema di alam dunya eueuh nu abadi jang. Mesin tukang olahraga, tukang ngadaharan vitamin, mang juta-juta, puluhan juta unggal bulan, anger ujungna teh paeh jang. Bener henteu? Sok ujang olahraga, pajarkun ameh sehat, kesehat ameh panjang umur, para raih angreja. Ya, sok tingali. Dokter na maut,
dokterna maot abadi. Teh kan? Bener teh. Eces? Eces? Kita harus selalu bahagia. Banyak duit nah, supaya bahagia, banyak hiburan biar bahagia. Bahagia itu bisa awet muda. Moal aya nu awet euy. Moal pae. Sarua. Pae, cek saha awet? Moal mangga awet moal. Pae. Mari kita foto diabadikan. Diabadikan naon? Makanya di foto diabadikan segala rupa. Nah yang abadi gitu. Bener ente? Tak nikmat dunia mak itu jang. Lu disebut nikmat dunia pang gede-gede nikmat dunia naon hirup. Ari hirup nikmat dunia nu pang gede-gede natea ku Allah dibatas. Berkisar antara 60-70 tahun sakitu weh. Nah. Ya nikmat dunia ya pang gede-gede nikmat dunia teh naon cenah? Hirup. Ya. Nah. Aring jalma anu iman ka Allah, kan? Nikmat dunia dibere sarua jeung kafir. Nikmat akhirat nupang gede-gede na, nupang hebat-hebat na, nu abadi dibere. Nah itu jalma nu iman mah. Maka kalau menjalma nu iman di dunia sangsara keun bae di dunia mah da moal lila ieu. Dan abdi teh bumi teh ngontrak keun bae lah, keun bae. Geuna keneh ngontrak daripada boga iman sorangan. Dek pae teh. Mungkut ati teh kumaha ye imah kumaha ye imah aing kitu mah urang rek bae ah da imah batur ieu bener teh itu bener teh yang jelema nu iman mah beun boga pamajikan boga salaki teu kasep teu geulis keun bae lah da moal lila yang mah palila. Lalu kanan ayana orang boga pemajikan gendis, ujang, boga salaki kasep, nyai, dimana orang rek paeh teh, orang teh mulit, mun aing paeh ayat bahan pemajikan orang dikawin ku babaturan aing. Dan ayana, ayo gitu mah pemajikan goreng patut, ya kembali lah, goreng patut iya pemajikan aing, kaya lah, sesa aing iya, gitu. Bener enggak? Tak gitu. Tuh, bener nyai? Heh, gitu. Ya, nikmat dunia mah balilah. Urang teh paeh direbut batur weh. Tanah dicokot batur, mobil dicokot batur, pamajikan ge. Ya. Dicokot batur. Bisa-bisa istri Pak Lurah jadi istri Pak RT. Lain here, loba itu dongengnya teh. Loba istri Bapak Bupati jadi istri Pak Lurah. Loba dongengnya jang. Malah ya istri pejabat jadi istrinya supir. Loba jang loba. Kalau bantu gitu loh pak, heh gitu dan nikmat dunia mah gitu, rezeki dunia mah gitu. Tak, lu dibikin kajalan manusia iman mah, rezeki dunia wungkul jang, nulari pukul tea, ya, hari kajalan mah anu iman mah, dek dibere rezekinya dunia nya akhirat, mun di dunia nasa epik rezekinya tetap jalan manusia iman mah, lebih loba rezekinya teh. Aset-asetna di kubur, aset-asetna di akhirat, di surga, mada. Ladang lor, ladang iman, ladang amal soleh. Ladang seringaos,
Ladang sering hadir di majelis ilmu, sering hadir di majelis zikir, ladang urang ngaos Quran, ladang urang ngaos selawat, ladang urang salat, ladang saum, ladang zakat, sedekah jariah, ladang bunga haji. Boga duit ge jelema nu iman mah teu siga kafir, kafir mah ditumpuk-tumpuk, hos pae. Sesakitu nu iman mah boga rezeki teh warwir-wir, dipake tutulung kamu butuh, dipake tatalang kamu susah. Jadi kemuliaan, jadi manfaat, jadi pembelaan keur nu sejen teh, jadi dipika cinta ku nu sejen. Teh bener teh nu aya ge kitu. Atau merendah, hantam dia rezeki dibagi-bagi kaditu-kaditu. Mau, sebab ku Allah digantian tu dikubur. Ku Allah digantian tu di akhirat. Jadi aset orang. Anu abadi walal akhiratu khairun. Wa'ab. Bina sepali ayat. Walal akhiratu khairun laka minat. Ulah. Tuh. Eces. Eces tu. Mata mun aya nu nanya ka Ujang, Jang, boga naon ari maneh mun dibandingkeun tuh tingali teh ojong balaleunghar tapi teu ariman, ya. Maneh boga naon? Abdi mah boga sagala. Nu terbaik, nu paling abadi. Jawab ku urang. Cing yakin dina ati. Cing yakin. Tong ngarasa rendah ku pedah urang teu boga naon tina dunya. Tong ngarasa serab ka jalma-jalma anu loba hartana di dunya. Sabab sakabeh rizki dunya kabehanna teh ieu ku Allah Taala rek dicabut moalila. Tapi urang kudu kadita mah ku jalma-jalma anu asetna di akhirat mumpuk sing kadita ku para ulama Allah. Singkabita ku para wali Allah, singkabita ku darajat na nikmat anu ku Allah dianugerahkeun ka jalma-jalma nu saraleh, nu tukang salat, tukang zikir, tukang maca Quran, tukang puasa, tukang sedekah jariah, tukang bunga haji, tukang umrah, tukang silaturahmi, tukang hadir di majelis ilmu, majelis zikir, tukang berjuang di jalan Allah, najan sangsara balangsak. Ku harta banda, ingat. Tapi urang singkabita kunu kitu. Ieu jelema asetna di akhirat luar biasa. Ieu jelema bakal jadi pejabat-pejabat tinggi di akhirat. Ya. Di dunia na teu boga jabatan teu RT RT acan, tapi engke mah di akhirat bakal jadi pejabat tinggi kitu. Boleh jadi di dunia dianggap naku urang jelema kerek malah jelema gelo, tapi manehna sebenarnya jelema nu takwa ke Allah di akhirat mah jadi pejabat tinggi di akhirat. Malaikat ke seram ku jelema nu kitu. Malaikat hormat ku jelema nu kitu. Ya. Sehingga jelema nu kitu bisa mela anu sejen, bisa nyapaatan batur tuh. Kartos, kartos. Eces itu, tong hees. Hei, eces itu, kadia ningalina. Hei. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, para jamaah sadayana, ya, dicekapkan rasa gitu aja. Ya, tong seur-seur itu, ya, nasehat mah. Di mana ku urang dicanak eta nasehat disimpen dina atu ati sanubari insyaallah sakitu ge bakal jadi sabab kasalametan kabagjaan kamuliaan di dunia rauh di akhirat insyaallah. Ayeuna urang ngaduakeun ya kamurang kali anu dihitan nyaeta Jang Azka Zainul Muttaqin sareng Jang Al-Fatar Muhammad Maheswara. Oke, anu janten ibu Allah Ta'ala sadayana disimpen dina wilayah penjagaan anak. Ku Allah Ta'ala muga-muga
disimpen dina wilayah rahmatna barakahna karidhoanna pituduhna pitulungna. Moga ku Allah Ta'ala disimpen dina wilayah nikmatna karunia'na di dunia rauh di akhirat. Pon kitu deui urang sadayana. Moga-moga urang sadayana sareng kulawarga urang, turunan urang, ibu rama urang sadayana ku Allah Ta'ala kuwasilah yeriungan urang sadayana urang digolongkeun dina golongan ahli kasalametan sadayana. Urang digolongkeun dina golongan ahli kabagjaan sadayana. Urang digolongkeun kana golongan ahli kamulyaan sadayana. Di dunia rauh di akhirat oge urang moga-moga singkengeng syafaat ti junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moga paranyang yuswa sadayana. Bari pinuh ku rahmat, pinuh ku barokah, pinuh ku rizki anu hissi, anu ma'nawi, dunyawi jeung ukhrawi. Rizki nu halal, nu sae, nu barokah, nu gampang. Dipaparinan batur hirup, boh caroge, boh garwa, boh anak, ya, boh dulur, boh tatangga, baraya, sadayana batur hirup urang, termasuk pemerintah jeung rakyatna sadayana. Mudah-mudahan sadayana disarolehkeun ku Allah. Moga-moga sadayana pinuh ku rahmat Allah, sing jadi ahli surgana Allah sadayana. Sadaya dosa-dosa urang sadayana, dosa-dosa mukminin mukminat, muslimin muslimat dimanapun kabandung, moga ku Allah dihampura. Moga-moga urang ditutupan segala aib urang di dunia jeung di akhirat. Moga-moga segala cita-citakeun ku urang sadayana tina segala kasayan dunia sareng kasayan akhirat sing didugikeun ku Allah, sing diijabah ku Allah. Moga-moga dina waktu maut sing meunang husnul khatimah. Jaga poe kiamah sing dikumpulkeun di hanapeun bendera junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng para kakasih Allah di dunia sadayana. Moga sing kenging leutan tina talaga na Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Moga sadayana disalametkeun tina pakewuh kiamah. Sadayana disalametkeun tina fitnah kubur, tina siksa kubur. Ditebihkeun tina sagala balai musibah di dunia. Oge moga sadayana dilebetkeun ka surga na Allah. Dilebetkeun kana surga na Allah. Dilebetkeun kana surga na Allah. Disalametkeun tina neraka Allah. Disalametkeun tina neraka Allah. Disalametkeun tina neraka Allah. Sadayana sing ditepangkeun ku Allah, ka Allah. Ditinggalikeun ku Allah kana datna Allah. Oge moga ku Allah diriungkeun di surga sareng para kakasihna. Sareng junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sareng ahlul baitna anu ku Allah disucikeun, sareng para sahabatna anu ku Allah diagungkeun, sareng para tabi'in, para tabi'i tabi'in, para wali, para ulama, para syuhada, para salihin, sareng sadaya para nabi, para rasulna Allah, sareng kulawarga urang, sareng jalma-jalma anu dipikadeudeuh ku urang, anu mikanyaah ka urang, anu dipikacinta ka urang, ka kuku urang, anu mikacinta ka urang, terutama keluarga urang, ibu rama urang, leluhur urang, turunan urang sing jadi ahli surga sadayana. Bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.